Abdi ge sami nabung sataun teh kumpulkeun ulah saukur nitah ka batur. Kudu jadi contoh urangna. Kudu jadi uswah, kudu merek keteladanan gitu. Baca siap-siap kurban ya sakedap deui. Nah, beak kulipen sia mah lipen, lipen. Lipen mah leuwih 10.000 teteh. Lipen teh aya nu merek Ines. Aya Ines, Apon, Mirabella, MS Glow 300.000 upami member mah teteh. Biwir amucuy wedak kanel kurban henteu ih era ku doma teu diwedak doma mah. Jadi kumaha nya ayo geus deukeut karak heueuh nya heueuh nya heueuh nya ari geus deukeut asa hayang kurban ari kamari ka mana wae atuh. Hah?